Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da amma ba'd. Pertama dan utama marilah kita sama-sama panjatkan puji serta syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada hari ini di hari Ahad tanggal 10 November 2024 Hari Pahlawan Bu ya. Mudah-mudahan menjadi bagian ikhtiar untuk terus menyemangati diri kita agar kemudian juga titah perintah Allah Subhanahu wa taala dengan modal nikmat Allah yang Allah berikan pada hari ini, nafasnya, kemudian kira langkahnya kita bisa menghadiri kegiatan pengajian bulanan anggota simpatisan otonom. Mudah-mudahan menjadi ikhtiar untuk bisa menguatkan kembali perintah Allah Subhanahu wa taala, dan salah satu yang terpenting adalah tugas kita di Jamiah. Alhamdulillah itulah bagian yang terpenting yang untuk kita syukuri hari ini bersama. Ibu sekalian dan jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita kembali menyelenggarakan kegiatan pengajian bulanan yang menjadi bagian ikhtiar untuk menyemangati program. Ini adalah bagian dari program Persis Bidgar Dakwah. Di tiap bulannya ada kegiatan pengajian. Mudah-mudahan ini juga bagian juga untuk melakukan ikhtiar pembinaan kepada anggota dan simpatisan. Dan alhamdulillah pada hari yang cerah ini, raos nama ya teh kelem punya. Itu ya, raos nama kelem itu. Ruang kosong ya, alhamdulillah. Hari ini kegiatan kita masih berlangsung, pengajian bulanan mubalik kita dari mubalik PC Persis Celengkrang, yang pada kesempatan hari ini kita akan menghadirkan kegiatan pengajian yang langsung dipimpin oleh Ketua Pimpinan Cabang Persatuan Islam Celengkrang, Al-Ustaz Luki Lukmanul Hakim SHI. Beliau akan menyampaikan materi tentang hak hamba atas Allah Subhanahu wa taala. Sebelum Al-Ustaz menyampaikan kegiatan pengajian materi tersebut, kiranya ada beberapa hal yang ingin disampaikan. Yang pertama adalah satu, kami menghimbau kepada Persis dan Persistri untuk melakukan kegiatan-kegiatan aktivitasnya terfokus di Masjid Celengkrang. Sekali lagi ya, ibu-ibu sekalian, kami pimpinan cabang Persatuan Islam menghimbau segala aktivitas itu difokuskan di Masjid Baitul Maqdis. Apapun itu, mau dakwah, pendidikan dan hal-hal yang seperti halnya ngantor, kami ingin memfokuskan hal itu di Masjid Baitul Maqdis. Kenapa begitu? Karena kegiatan kita di Masjid Baitul Maqdis, kegiatannya adalah pengajian rutin di mingguan, hari Jumat pada maghrib, kemudian pada subuh di hari Sabtu. Ini minim ya untuk jamaah Persijati bisa menghadiri. Maka dari itu, di luar dari itu, kami menghimbau kepada Persistri juga untuk berkegiatan di Masjid Baitul Maqdis. Silahkan kegiatan harinya dan waktunya disampaikan ke Pak Ketua DKM ya, dalam hal ini Pak Haji Teddy. Kemudian berikutnya kami juga memberikan suatu kesempatan Bapak Ibu sekalian untuk bisa sama-sama karena operasional masjid masih dalam tahapan membutuhkan dana, mari sama-sama sebesar apapun, sekecil apapun untuk disisihkan tiap bulannya, karena operasional masjid terkait listrik, kemudian dana yang lain itu masih kami butuhkan. Berikut juga depan halaman depan untuk perencanaan dak juga masih membutuhkan biaya dan belum kami coba hitung ya kebutuhannya berapa, tapi kemudian ini akan menjadi prioritas utama ke depan untuk membuat dak dan perkantoran. Jadi kantor Persis, kantor Persis itu ada di depan.
Berikut juga kantor-kantor yang lain. Maka dari itu, mari kita sama-sama kuatkan kembali ya. Untuk kantor-kantor Persisri barangkali Ibu Ketua kita arahkan aja ke sini saja gitu. Seminggu sekali banyak. Dan mudah-mudahan jadi ikhtiar pelang tos aya di payunnya. Pelang tos aya di payun. Nah, berikutnya juga kenapa pengajian bulanan di jam 13.00 ini adalah salah satu ikhtiar juga Ibu sekalian, karena pengajian kita sasaran dakwahnya adalah legok hayam dan balong saladah seperti itu. Jadi kalau di jam-jam pagi menurut informasi masih ada di Serang gitu. Jadi jam-jam sakieu mah jam-jam istirahat menawi tiasa rerumbaheun ngiring ngaos ka urang. Berikut juga kegiatan untuk sholat berjamaah subuh, maghrib, isya, kemudian zuhur, asar. Insyaallah ya sudah standby takmir dari RQM ya, Rumah Quran Mumtaz, Ruhul Quran ya, Ruhul Quran. Nah, ini juga sama ya, menjadi bagian untuk Masjid Baitul Maqdis, tempat pengabdian mereka. Barangkali nanti ke depan juga ieu teh ucingan Bu, serta acan aya takmir barudak teh bring aya. Atus aya takmir teu aya. Nah, ini jadi pelajaran juga untuk kami evaluasi. Paling tidak salat berjamaah, azan setiap waktu ada. Itu yang bisa disampaikan untuk himbauan kepada anggota dan simpatisan. Dan terakhir untuk yang berdomisili di Giri Mekar, harap merapat saja aktivitas sholatnya di Masjid Baitul Maqdis. Tambah lagi ya. Bagi yang berdomisili Giri Mekar, mohon aktivitas sholatnya difokuskan di Masjid Baitul Maqdis. Itu yang bisa disampaikan. Mari kita simak pemaparan pengajian kita di hari Ahad tanggal 10 November 2024. Materi kita adalah hak hamba atas Allah, hak hamba ya pada Allah Subhanahu wa taala tentang jihad yang akan disampaikan oleh Ketua Persatuan Islam Celengkrang Al-Ustaz Luki Lukmanul Hakim SHI. Kami silahkan. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi kama yuhibbuhu wa yardahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah, amma ba'd. Ikhwatul iman rahimakumullah. Alhamdulillah, pada kesempatan siang hari ini Allah Subhanahu wa taala masih takdirkan kita semuanya untuk dapat berkumpul bermuajahah dalam satu haflah yang insyaallah mengundang berkah rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan berkumpulnya kita pada siang hari ini menjadi wasilah meningkatnya iman dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, menjadi wasilah dihapusnya dosa dan kesalahan kita semuanya, juga menjadi wasilah diangkat derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mun tadi saudara Asep teh mah waktu kritis nuju meujeuhna tunduh, nuju beujeuhna raos kangge lalason. Mata kaya nama urang ngobrol weh entong ngaji. Da biasana ibu-ibu mah mau diajak ngaji sok ngobrol. Nah, jadi lamun aya nama urang ngobrol weh, lamun diajak ngobrol mah sok ngaji gitu. Nah, ajak ngobrol pasti ngaji gitu. Tapi mau diajak ngaji mah biasa sok ngobrol gitu. Disiapkeun teh biasana mati bumi masing-masing teh tema naon rek diobrolkeun ke jeung ibu-ibu.
Nah, ikhwati iman rahimakumullah, pada satu kesempatan Muadz bin Jabal radhiyallahu an pernah dibonceng oleh Rasulullah SAW. Dalam hadis yang di makalah disebutkan kuntu ridfa Rasulullah SAW. Keadaanku pernah dibonceng oleh Rasulullah SAW ala himarin, dalam atau di atas keledai. Yuqalu lahu Ufairun, nami nate Ufair, nami kalde Rasulullah SAW. Faqala, maka Rasulullah SAW memanggil Muadz, ya Muadz, ya Muadz, hai Muadz. Dalam riwayat lain disebutkan kata Muadz bahwa tidak ada pemisah antara aku dengan Rasul selain pelana keledai tersebut. Jadi natosan caket pisan. Namanya dibonceng nyabunya na motor ge moal aya pemisah anu langkung. Biasana mah kantong hungkul tah ieu ge sami. Dibonceng dina kalde sageung-ageungna kalde, panjangna moal dugikeun ka 5 meter. Kalde mah paling ge panjangna sekitar 1,5 meter tanapi 2 meter eta ge paling panjang. Teu teureukkeun ka 2 meter. Sami siga motor. Tanalika di sapengkereun Rasul nuju rihlah, nuju nuju perjalanan, Rasul ngagero Muadz, ya Muadz. Dina riwayat lain mah duikeun ka 3 kali, ya Muadz. Terus ku Muadz teh dicalukan labbaik ya Rasulullah wa sa'daik. Terus wasaro sa'atan. Terus tosnya naros ka Muadz, ngagero Muadz sapertos kitu. Rasulullah teh teras we deui teu waka nyarios kan kitu unggul, ya Muadz. Ku Muadz di waler, ya Rasulullah, aku memenuhi panggilanmu dan aku mendengar panggilanmu. Kemudian beliau jalan yang kedua kali memanggil lagi, ya Muadz. Diwalar deui, labbaik ya Rasulullah wa sa'daik. Lalu jalan lagi sampai ketiga kali, ya Muadz. Ku Muadz dijawab deui, labbaik ya Rasul wa sa'daik. Muadz teu kesel, ieu teh Rasul teh nanya we tadi ya Muadz rek ngomong naon teu gitu. Tapi tetap memenuhi panggilan Rasulullah SAW. Dalam hal ini Rasulullah SAW bukan tidak tahu Muadz ada di belakang, bukan tidak sadar Muadz itu dekat, lain rek mastikeun Muadz tinggalin gitu, da aya dipengkereun, soalna aya nama aya anu sok tinggalin pemajikan di pom bensin. Ari angkat di bumi duaan boncengan ku sabab tumaninahna jeung tenang-tenangna gitu. Sumping ka pom bensin, ngeusi bensin, beres tidinya brangbang deui we gitu. Pamajikanna ditinggalkeun. Gitu. Tah ieu mah Rasulullah henteu sanes pada segala sapertos kitu. Tetapi Rasulullah biasana ngulang atau terkadang mengulang perkataan sampai 3 kali. Ada yang diulang itu kontennya, ada yang diulang itu panggilannya. Sanes tanpa dasar, tapi Rasulullah lamun diulang kontenna biasana eta teh nandakeun bahwa yang akan disampaikan, yang sedang disampaikan itu adalah mempunyai keutamaan yang lebih. Contoh, Rasul kantos ditaros ku para sahabat, ku salah sawe sahabat, ya Rasulullah, ausini pasihan abdi wasiat, cik nasihatan abdi sa Rasulullah, la taghdob walakal jannah. 3 kali disebutkeun ku Rasulullah. Sanes Rasul nganggap ieu jalmi anu payuneun teh tiasa ngadangu, tetapi menunjukkan bahwa menahan amarah itu penting. Jadi 3 kali mengucapkan itu supaya apa? Supaya yang mendengarkan tahu bahwa ini penting. Yang kedua, ketika yang diucapkan adalah seperti ini, ya Muadz, ya Muadz, ya Muadz, itu untuk menegaskan
bahwasanya yang mendengarkan itu sudah memperhatikan. Jadi panamuan nyarios teh kadang kawis orang teh aya jalmi teh nu acan siap, jeung urang nyarios we gitu. Tungtungna nya ciga tadi teh keur ngaji jadi ngobrol gitu. Mata kadang kawis Rasul mah lamun misal nyauran, kadang sok 3 kali sanes tiap nyauran. Dalam tiap nyauran 3 kali mah hambur. Tapi untuk momen-momen tertentu biasanya memanggil atau terkadang memanggil sampai 3 kali untuk mendapatkan perhatian dari yang diajak bicara. Jika konten yang diulang 3 kali menunjukkan ada keutamaan yang lebih pada konten tersebut. Ta ieu mah supados Muad merhatoskeun. Kaduana di dieu Rasulullah SAW mapatahan itu kapayuna bade mapatahan Muad bin Jabal, masihan ilmu ka Muad bin Jabal, memberikan nasihat, memberikan ilmu kepada Muad bin Jabal itu ketika melaksanakan perjalanan. Dalam ilmu pendidikan ternyata ada setidaknya 3 waktu seseorang bisa memberikan nasihat, efektif memberikan nasihat atau efektif memberikan ilmu kepada seseorang, terkhusus kepada anak. Jadi dia pami aya nu gaduh murang kali didikeun keneh tah salah sawiosna ngadidik murang kali masihan nasihat, memberikan nasihat kepada seseorang itu pertama ketika melakukan perjalanan, rihlah na motor gitu, nuju nganterkeun ka sakola, ajak ngobrol ta murang kali teh. Gitu. Atanapi henteu ka murang kali kanu janten istri tah ajak ngobrol ketika dalam perjalanan. Itu efektif memberikan pemahaman, memberikan nasihat. Nu kadua nalika nuju tuang. Komo lamun beres tuang. Taya tama waktu anu efektif. Kenapa? Dikarenakan ketika sedang makan atau setelah makan maka kebutuhan fisiknya, kebutuhan pribadinya sudah terpenuhi. Bayangkeun Bu, lamun ibu mapatahan budak keur lapar, boro-boro hayang ngadengekeun gitu. Ngalawan nu aya gitu. Si mamah mah keur lapar cenah ieu kalaka di bejaan, kalaka dicarekan gitu. Tapi ketika beres, selesaikan dulu urusan pribadinya. Makan dulu sok tah sing wareg heula, geus beres wareg gitu, carekan tidinya. Nah, gitu. Yang ketiga ketika akan tidur. Jadi Rasul malah ngajak ngobrol, menasehati itu dalam 3 momen ini. Biasanya jeung Siti Aisyah sok ngobrol heula satacan kulem teh. Ngobrol ke naon we gitu. Selama 1 hari tersebut, keadaan di rumah, keadaan anak, permasalahan-permasalahan yang dihadapi. Eta teh biasana efektif ketika komunikasi itu di 3 hal tersebut, ketika melakukan perjalanan, ketika makan, dan ketika akan tidur. Dalam keadaan waktu itu hati dan pikiran sedang tenang biasa nama. Nah, Rasulullah SAW bertanya kepada Muadz, ya Muadz, ma haqqullahi 'alal ibad. Wahai Muadz, apakah engkau tahu apa hak Allah atas hamba? Wa ma haqqul ibadi 'alallahi, dan apa hak hamba kepada Allah Subhanahu wa taala? Jadi dia Muadz ditaros, Muadz apal teu naon ari hak Allah nu aya di hamba jeung naon hak hamba nu aya di Allah Subhanahu wa taala. Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Terus cenah kuring nyarios ngajawab Allah dan Rasul yang lebih tahu. Rasul di sini menyatakan, apakah engkau tahu hak Allah yang ada di hamba? Dan apa hak hamba yang ada di Allah Subhanahu wa taala? Dikarenakan manusia itu sebetulnya paling intens gitu, paling tahu tentang hak pribadi, tetapi terkadang abai dengan hak orang lain, bahkan hak Allah Subhanahu wa taala. Maka dia ku Rasulullah SAW nalika Muadz nyebatkeun Allahu wa rasuluhu a'lam, hanya Allah dan Rasulnya yang tahu. Dijawab ke Rasul, fa inna haqqallahi, sesungguhnya hak Allah alal ibad
pada hamba ayya'budullaha, agar hamba-hambanya tersebut beribadah kepada Allah wala yusyriku bihi syai'an, dan tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Jawaban Rasul ieu sami sareng ayat Al-Qur'an dina surat Al-Baqarah ayat 21 sareng 22. Dina ayat dihandap surat Al-Baqarah ayat 21-22, Allah Subhanahu wa taala ari ieu mah Rasul mengabarkan ada hak Allah yang ada di hamba. Nah, dalam surat Al-Baqarah ayat 21-22 itu perintah Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk melaksanakan hak-haknya, untuk menunaikan hak-haknya. Naon dina ayat 21 Allah Subhanahu wa taala nyanggapukeun ya ayyuhan nas punten. Jalma-jalma nu digero jalma-jalma yang dipanggil semua manusia, baik itu laki-laki, perempuan, tua, muda, itu pejabat ataupun rakyat jelata, bahkan yang muslim ataupun yang kafir, semuanya dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Diperintahkan u'budu rabbakum, beribadahlah kalian kepada Rabb kalian. Kayak kecap robba, ay Rabb mah ngandung hartos anu yang mengurus gitu, anu ngawulaan gitu. Bahkan matak di kapaina disebutkeun alladzi khalaqakum walladzina min qablikum, anu geus nyiptakeun anjeun jeung nyiptakeun jalma-jalma saacan anjeun, yang sudah menciptakanmu dan menciptakan orang-orang sebelum kamu, la'allakum tattaqun, supaya kamu semuanya bertakwa. Di ayat yang 21 ini menjelaskan bahwa perintah Allah yang pertama itu adalah beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kamari sasi kamari dijelaskan ke Ustaz Zai ari ibadah teh aya 2 mahdoh, goer mahdoh. Ari mahdoh teh naon cenah Bu kamari teh? Langsung. Terus naon deui? Oh, nu kamari wae nya karek sabulan ya salat deui. Malas cenah tirituna sama sesuai apa? Sesuai kaifiatnya, sesuai ucapannya atau bacaannya. Nah, yang disebut ibadah mah segala sesuatu yang dilakukan ma yuhibbuhullahu wa yardahu, apa-apa yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, minal aqwali wal af'al, dari perkataan dan perbuatan, eta ibadah. Jadi barobater ibadah mah sanes kumaha ceuk urang, ceuk urang sae eta ibadah henteu. Tapi barometerna dipika cinta teu ku Allah, dipika ridho teu ku Allah, dina hartosan Allah marentahkeun henteu gitu. Allah merentahkeun Rasul kangge nyontoan henteu, lamun henteu berarti teu dipika cinta jeung teu dipika ridho. Walaupun perbuatan tersebut baik. Salah satu contohna misalkeun dina kaifiat salat urang sadayana aya doa nu disebat sholawat. Rasul kantos ditaros ku salah sawios sahabat namanya Busyair bin Sa'ad, ya Rasulullah amarnallahu an nusalli alaika. Ya Rasul, kami tadi diparentah ku Allah Subhanahu wa taala pikeun sholawat ka anjeun. Fa kaifa nusalli alaik? Maka bagaimanakah cara kami untuk bersolawat kepadamu? Fasakata, maka Rasul berdiam diri, jempe tengah waler, da teu apalin. Nah Rasul teh apa nya da can dibere nyaho gitu. Jeung Rasul mah henteu sotoy. Oh kieu we nya tah sebutkeun henteu. Tapi ngantosan heula, ngantosan naon? Ngantosan parentah ti Allah Subhanahu wa taala. Tos sabaraha alamin nembele kulu ucapkan oleh kalian Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sampai fil alamin innaka Hamidum Majid. Hadirnakeun tah aya mulai main rasa asa teu sopan cenanya ka Rasul junjunan urang sadayana nyebut ngaran. Urang ge ka presiden nya ge ka Jokowi nyebutna Bapak Presiden we gitu.
nyebutna bapak we gitu. Eta teh ka tingkatan manusia biasa. Tong boro ka presiden, ka camat ge nyebut pak camat. Tong boro ka camat, ka tatangga anu geus haji nyebutnya pak haji. Gitu. Dalam menteri sebut haji teh sok digebes. Kamana tuh pak? Cenah haji. Gitu. Make haji atuh udah mahal, cenah geus kaituna ge puluhan juta, cenah ayeuna teu disebutkeun. Pan sok kadang kitu. Cenah ari ka hamba biasa nyebutkeun make gelar manya ka Rasul henteu asa teu sopan. Urang tambahan we ku sayyidina tuanku terus dilebetkeun Allahumma sholli ala sayyidina. Padahal ti Rasulna mangan sakitu-kituna. Daya tama ibadah mahdoh ti Allah na sakitu ka handapna sakitu tong dibatikeun gitu. Di urang mah loba nu ngabatian gitu. Dibati-batikeun. Salat sunat kamari mah aya nu naros. Ieu cenah aya nu naroskeun Ustaz aya teu cenah eta dalilna hadisna. Ayeuna teh aya salat isti'adzah, isti'anah, istighosah jeung birrul walidain tuh. Nambihan namanya salat teh, salat isti'adzah, isti'anah, birrul walidain. Di pilarian dah hadisna oleh teu aya rengkol hoena. Bapak ieu kaeng ti mana nya pokona macan aya nu nyarios sapertos kitu. Di pilarian di talungtik ternyata eta salat teh dumasar kana hadis umum bahwa urang sadayana diparentah ku Allah Subhanahu wa taala gitu. Fasta'idz billah, maka mintalah perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala mun ngalakukeun salat minta perlindungan eta salat isti'adzah. Terus aya oge nyungkeun pertulungan fasta'in billah, mintalah pertolongan kepada Allah gitu. Wasta'inu bis sabri was shalah. Tah cenah aya salatna berarti salat minta pertolongan teh salat isti'anah. Di pilarian ti mana ternyata aya cenah dina kitabna, kitab karangan Abah Aos. Abah Aos nyarios kieu. Ieu mah cenah eueuh ti dituna. Ieu mah cek Abah we cenah. Dina kitabna ge kitab karangan Abah cenah. Da Abah mah ninggalan naon? Umar bin Khattab harita ningali aya nu ngalaksanakeun tarawih gitu. Berjamaah di zaman Umar, di zaman Rasul mah eueuh nu berjamaah cenah. Cek Umar bin Khattab hadza bid'atun hasanah. Ieu bid'ah hasanah tah cenah bid'ahna Umar teh sunnahna Rasul. Ieu ge bid'ahna Abah sunnah Rasul siga kitu. Padahal zaman Umar bin Khattab mah bid'atun hasanah teh dina hartosan ieu kajantenan can pernah didawamkeun di zaman Rasul. Ari anu salat tarawih berjamaah mah kantos dilaksanakeun. Tarawihna aya syariatna gitu, berjamaahna pernah dilaksanakeun ngan henteu didawamkeun tiap wengi. Jadi ya teman jaka sembung mawa goloknya teu nyambung. Nah. Jantan secara kaifiat sareng ucapan kedah sami naon anu diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka Rasulna. Nu kadua gitu. Syarat ibadah teh ikhlas. Selain sesuai ikhlas, dalam mun teu ikhlasna moal kenging nanaon. Tapi punten ikhlas teh tong dihartoskeun teu meunang nanaon. Urang mah sok aya nyebutkeun ustad mah kudu ikhlas cenah. Gitu. Ikhlas teh teu meunang nanaon, teu cai-cai acan. Alhamdulillah di mah aya tanya cai. Nu ngajar ngaji kadang kala teu nu ngajar ngaji mah cenah kudu ikhlas gitu. Lillahi taala gitu. Teu meunang nanaon gitu. Eta mah jeung manusia nya. Tah ka Allah ge cenah teu meunang menta nanaon. Lamun misalkan ikhlas itu harus meminta keridhaan Allah Subhanahu wa taala, padahal makna ikhlas adalah kita mengharapkan sesuatu yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala, bukan keridhaan saja. Ari surga aya di sisi Allah, aya. Ai surga nu ngagaduhan ai pangampura nu ngagaduhan Allah, Allah nu mempunyai. Ketika syafaat yang punya Allah, Allah yang punya syafaat. Siapakah yang mempunyai
kenikmatan yang ada di dunia dan di akhirat Allah Subhanahu wa taala. Kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala secara ikhlas dalam artian mengharapkan sesuatu yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Boleh mengharapkan surga? Mangga. Boleh dengan ibadah kita mengharapkan anak kita soleh? Boleh. Apakah boleh kita mengharapkan kita dijauhkan dari api neraka? Boleh, karena itu semuanya ada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibadah mah hiji leres, bener, nu kadua ikhlas. Tapi cantang tuh lamun aya jalmi nu ibadahna leres gitu. Cantang tuh atau ngalaksanakan ibadah, cantang tuh jadi jalma nu takwa. Sabab dina ayat ieu lagi disebutkeun la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan, semoga saja kalian menjadi orang yang bertakwa. Tadi dia murid Ustaz Ashpul ya namanya. La'alla teh cenah disebutkan harfun musyabbahun bil fi'li yufidu taroji. Huruf yang diserupakan dengan fi'il. Naon nu serupa jeung fi'il nanti? Yang serupa dengan fi'il dikarenakan tidak akan berubah. La'alla mah mau jadi la'alu atau la'ali. Siga fi'il madi naon harokat akhirna patah. La'alla yufidu taroji yang memiliki makna pengharapan. Jadi karek diharapkan mudah-mudahan lamun ngalaksanakeun ibadah jadi zaman nu takwa. Tetapi bukan berarti ketika menyatakan bahwa beribadah itu belum pasti menjadi orang yang takwa, kita menjadi patah arang, ibadah ge moal jadi zaman nu takwa cenah geus tong ibadah. Justru salah. Nu ibadah wae cantang tu takwa, komo anu teu ibadah. La'allakum tattaqun. Di lajangan ayatna Allah Subhanahu wa taala masih nerangkeun tentang makna Rabb. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa'a. Yaitu Allah adalah yang menjadikan bagi kalian bumi terhampar, was samaa'a binaa'a, dan langit sebagai naungannya. Wa anzala minas samaa'i ma'an, dan yang menurunkan dari langit air, nyamartian hujan. Allah mah nu ngurus teh sagala rupa, nyiptakeunana, nyiapkeun tempatna gitu nya. Terus tos eta nurunkeun hujan, yang naon nurunkeun hujan supaya urang sadayana tiasa ngengengkeun rezeki ti Allah Subhanahu wa taala. Naon? Fa akhraja bihi minas samarati rizqal lakum. Supaya nalika lungsur hujan keluar buah-buahan ti dunia. Taya teh salah sawios kewajiban Allah Subhanahu wa taala nalika nyiptakeun jalma. Hak urang mah tah di dunia terus dipaparin. Diciptakeun, dipaparin naon? Nyawa, dipaparin waktos, diberikan tempat tinggal, diberikan rizki, diberikan udara, diberikan cuaca yang nyaman sebetulnya bagi kita. Da planet anu tiasa dihuni ngan bumi hungkul. Nu sanesna teu tiasa. Bilih bade hijrah ka Merkurius, mangga gitu. Panasna ditu sekian ratus derajat. Atuh cenah ayeuna tos aya menu bade ka Marsnya tiasa cenah aya kadar oksigen ditu. Kadar cai aya tapi masih keneh es. Nah, jadi mun misalkan ka Mars, hijrah ka ditu, ngalih kita transmigrasi lah nya. Ka Mars langsung eta tiap dinten kudu nguluban es heula jadi cai. Can aya gitu kehidupan. Maka sareng Allah Subhanahu wa taala, fala taj'alu lillahi andadan. Maka janganlah kalian menjadikan lillahi, benten ya punya, lillahi andadan. Maka janganlah kalian menjadikan bagi Allah Subhanahu wa taala itu andad, tandingan. Cobi perhatoskeun. Di awal ayat 20 hiji Allah nyebatkeun ya ayyuhan nasu budu robba. Ngangge kecapna rob, kangge Allah Subhanahu wa taala. Henteu nami nu sanes.
Tapi ketika menceritakan tentang andad, penyekutuan, henteu ngangge kacap rob deui. Henteu nyebatkeun fala taj'alu li rabbikum andadan. Tapi fala taj'alu lillahi, gentos namina henteu ku rob deui. Sabab naon? Sabab di dieu ngagaduhan hartos jalmi gitu. Kapungkur di zaman jahiliyah apal anu nyiptakeun bumi, anu maparin kahirupan, anu maparin kasayan teh Allah Subhanahu wa taala. Mangga tinggal dina surat Az-Zukhruf, wala in sa'altahum man khalaqahum layaqulunallah. Dan sungguh jika kamu bertanya kepada mereka siapakah yang menciptakan mereka, niscaya mereka menjawab Allah. Tuh nyiptakeun orang Arab jahiliyah kapungkur, orang-orang kafir itu tahu bahwa yang menciptakan mereka itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ketika disebutkan, kan dia hampir saminya ayat-ayat yang menyatakan bahwa orang-orang kafir itu tahu yang menciptakan mereka adalah Allah, tahu yang memberi makan dan minum mereka adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala ketika menyebutkan Rabb, menyebutkan sifat-sifat Rabb itu sendiri. Qul may yarzuqukum minas sama'i wal ard. Katakanlah, siapakah yang memberi rizki kepadamu dari langit dan bumi? Amman yamliku sam'a wal absara. Atau siapakah yang kuasa menciptakan pendengaran dan penglihatan? Wa may yukhrijul hayya minal mayyit. Dan siapakah yang mengeluarkan yang hidup dari yang mati? Wa yukhrijul mayyita minal hayy. Dan yang mengeluarkan yang mati dari yang hidup. Wa may yudabbirul amro. Dan siapakah yang mengatur segala urusan? Fasayaqulunallah. Maka mereka akan berkata bahwa hal tersebut dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Percaya Bu kapungkur mah. Jalmi-jalmi anu jahiliyah, anu kufur, apal anu nyiptakeun teh Allah, anu ngurus Allah, anu naon namina teh maparin rezeki Allah Subhanahu wa taala. Ngan hiji anu teu dilakukan teh ibadahna lain ka Allah. Percaya na percaya, aya nage nu ateis lamun disebutkeun mun dieukeun percaya teh aya Tuhan, aya percaya gitu. Dalam hati kecil mereka percaya ada Tuhan. Siapapun itu. Tetapi ketika masalah peribadahan, maka mereka beribadah bukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di dieu gitu. Hak Allah Subhanahu wa taala teh saneskeun saukur ibadah hungkul ka Allah Subhanahu wa taala. Tetapi tidak mempersekutukan dia dengan sesuatu apapun, tidak mengadakan andad itu tandingan. Dulu tandingan Allah Subhanahu wa taala itu hanya sekedar berhala-berhala, benda-benda langit, matahari, bintang, bulan, pohon-pohonan, lautan. Dari orang ge ayanya. Karena Indonesia kapungkurna sebelum Hindu datang tepan aya animisme jeung dinamisme, mereka itu menyembah gitu. Tahu ada yang menciptakan, karena fitrah manusia itu ketika dilahirkan ada fitrah ketuhanan, fitrah tauhid, fitrah keimanan. Gitu. Fitrah keimanan tersebut sudah terinstal dalam diri manusia, sehingga ketika tidak ada yang mengarahkan, maka mereka akan mencari sendiri. Lu di gunung jadi we apal anu nyiptakeun teh, anu ngagaduhan atanapi ngagaduh kekuatan teh tangkal nupang badagna. Lamun rada ka handap sakedik tukang kebon, tukang tani, tukang nyawa, terus we aya cenah nu ngaparin keberkahan, nu paparin rezeki teh tina sawah ieu disebut we namina Dewi Sri. Gitu. Kabasisirkeun gitu. Sering kali aya jalmi anu kaseret ku ombak. Oh, eta teh disedot ku Nyi Roro Kidul gitu. Semua orang tahu gitu bahwa ada yang menciptakan, ada yang menguasai, tetapi mereka beribadah bukan kepada yang haknya. Maka dia Allah Subhanahu wa taala ku Rasulullah SAW ditegeskeun ka Mu'adz bin Jabal, tah ieu hak Allah teh hiji ibadah, dua entong musyrik gitu.
Maka dituna disebatkeun nyata. Wa haqqul ibadi 'ala Allah azza wa jalla alla yu'adziba man la yusyrika bihi syai'an. Tah cenah lamun hak hamba di Allah mah nyata moal disiksa gitu. Sing sawe anu teu musyrik ka Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang tidak melakukan kesyirikan, tidak mengadakan andad kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia tidak akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam kata lain, tidak akan masuk neraka. Dina hadis anu panjang pami telepat mah kapungkur kantos dibahas aya hiji nabi cenah anu lebat surgana ngali gincing sorangan. Ada nabi yang datang dengan sekian umat. Ada nabi yang datang dengan segelintir orang. Ada nabi yang datang hanya dengan sendirian saja membawa pedang dari rahang unta gitu. Lalu ada nabi yang membawa sekumpulan banyak orang, disangkana ku Rasulullah waktu saya teh umat Rasul gitu. Ternyata saur Jibril, hadza ummatu Musa, ini mah umat Nabi Musa alaihissalam. Tuh umat anjeun mah itu ditunjukkan sakuring bungkeng aya hideung hungkul. Lain berarti orang jadi orang negro hungkul, hideung teh ti kajauhan mah katingalna hideung gitu. Bakat ku seueur jalmi teh gitu. Katingalina hideung. Oh, geuningan ieu Nabi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh cenah. Nu ngaduge nu ngajantenkeun Nabi Musa alaihissalam sirik ka Nabi Muhammad. Sabab naon? Umat Nabi Muhammad mah langkung seueur ti umat Nabi Musa, padahal umur Nabi Muhammad langkung pondok batan Nabi Musa. Tah saur Jibril alaihissalam, tah wa minhum sab'una alfan. Tah ti antara eta nu seueur teh aya 70.000 jalmi cenah. Yadkhulunal jannah, bakal lebat surga bi ghairi hisabin wala adzabin, tanpa hisab dan tanpa azab. Aisyah Rasulullah teh nu siga kumaha cenah jalmina gitu. Teu disebatkeun nami-namina. Teu disebatkeun ti golongan manana, kabilah manana, ras atau suku. Tapi ku Rasul disebatkeun ciri-cirina. Saur Rasulullah anu bakal lebet gitu. Surga bi ghairi hisabin wala adzabin, dan ini menjadi cita-cita tertinggi kita semuanya. Masuk surga tanpa hisab. Yang pertama, la yarquna wa la yastarikun. Tidak pernah diruqyah dan tidak pernah meruqyah. Ayeuna seueurnya tukang ruqyahnya. Gitu. Diruqyah cenah, kada diruqyah. Budak panas saeutik diruqyah. Gitu. Budak bandal wae ku diruqyah gitu. Budak teu ngagugu ku diruqyah. Nu ku diruqyah mah kolotna teh. Gitu. Komo punten bapakna. Sebab apa? Sebab pendidikan yang utama itu bukan ada pada ibu, tapi ada pada bapak. Tangke bejakeun kalau bapak. Insya Allah. Silakan lihat di Al-Quran ayat-ayat tentang pendidikan. Pendidikan orang tua kepada anak itu sekitar ada 17 ayat. 14 diantaranya mengisahkan tentang ayah kepada anaknya. 2 ayat ibu kepada anaknya. Hanya 1 ayat yang menyatakan tidak disebutkan siapa, dalam artian kedua-duanya. Jadi pendidikan yang paling utama itu ternyata pendidikan ayah gitu. Jadi bapak anu punya peran penting, bukan ibu. Bapak yang mendidik, ibu yang mengasuh, tak gitu. Ari ayeuna mah tibalik, bapak nu ngasuhan, indungna nu ngajar. Padahal dari dulu yang menciptakan peradaban itu adalah laki-laki. Sok mun disebutkan di Al-Qur'an. Ketika disebutkan, kenapa kalian melaksanakan kemusyrikan ini? Disebutkan kami mengikuti aku. Kami mengikuti bapak-bapak kami. Tapi mana disebutnya nenek moyangnya. Rada teu nyambung ongkoh bapak, tapi di artikan nenek, istri, abakum bapak-bapak kami.
Dan kenapa ayat atau hadis Rasulullah yang menyatakan kullu mauludin yuladuna alal fitrah fa abawahu tuh ya. Maka bapak mula gitu yang menjadikan Yahudi, Nasrani atau Majusi. Dan kenapa laki-laki boleh menikahi ahli kitab? Karena sebetulnya yang akan menentukan anak ini boleh jadi Yahudi, Majusi atau Nasrani adalah bapaknya gitu. Jadi aku Rasul atau Quran dihalalkan silahkan menikah dengan orang-orang ahli kitab dikarenakan untuk menentukan bahwa anak ini mau masuk agama mana adalah bapaknya gitu. Bukan pada ibunya. Kan di urang teh kadang sok eleh wae nya gitu. Eleh ku ibu-ibu gitu. Dina sagala rupa biasa nama. Gitu. Komo jadi filmnya kamu baheula mah dunia terbalik asa di kolongan eta mah. Nah, la yarkuna wala yastarikun jadi kemana-mana. Tidak pernah meruqyah dan tidak pernah diruqyah. Dalam artian ruqyah non syar'iyah, dari ruqyah mah ngadoa. Jadi lamun aya nanaon gitu entong langsung anggap bahwa ieu teh diusap juri atau diusap jin. Tapi coba tingali mungkin ada gejolak dan psikologis dalam diri anak atau pasangan atau siapapun hal itu. Nu kadua wala yatatayyarun. Tidak pernah tatoyur. Tanu 70.000 teh salah sayana golongan kan pernah tatoyur. Tatoyur itu dari kata toyirun. Nah, disebut tatoyur karena dulu orang-orang Arab itu kalau misalkan orang jahiliyah kalau akan melaksanakan perjalanan maka mereka akan melemparkan dulu burung. Jika burungnya itu mengkol ke kanan, gitu, maka perjalanan akan dilaksanakan pertanda baik. Jika burungnya itu belok ke kiri, maka apapun yang sudah disiapkan akan dibatalkan. Walaupun gitu sudah dikalkulasi ini akan mendapatkan keuntungan yang banyak. Da manuk naik ka kenca cenah. Geus we tong jadi engke deui we lamun manuk ka kakatuhu, kakara indit. Isukna teh ka kenca deui gitu. Teu jadi gitu. Nah. Di urang aya seueur di urang ge. Tatoyur nu siga kitu teh. Aya kukupu. Ngimpi ngala lauk. Nah, ngimpi dipacok orai gitu. Kata teh. Gitu ngaderek deui. Kamu lamun ngimpi eta teh kadangkala sok mun ku ibu-ibu mah sok asa siga nyaan gitu. Sok ieu teh sok langsung anjing teh nya we cenah meunang. Lamun teu meunang teh sok ditanyakeun. Nah hanya cenah tadi peuting teh geus ngimpi menang lauk tapi anak teu meunang duitna cenah ka mana. Langsung tanya ka salakina, bapak geus menang bonusnya. Salakina datang pungaknya aya naon cenah. Lah bapak mah geus menang bonus sok cenah. Yakin mamah mah naon tadi peuting geus ngimpi menang lauk cenah. Ayeuna bapak teh setoran bah. Ya kitu. Komo lamun misalkan anak ngimpi suami kawin deui, wah eta sok kabawa Bu katanya pas saya bapak mah cenah teung teuingan ka mama ninggalkeun bahkan kawin jeung batur saha cenah nya terus we gitu iraha nya nangimpi atuh eta mah ngimpi teu bisa cenah ngimpi ge cenah pikasa beuleun bapak mah cenah nangimpi wae ge cenah geus rek neang kawin komodina aslina ku ngimpi hungkul tatoyur tah ketika mempercayai hal tersebut maka itu juga sama punten kadang-kali sok aya keneh ayeuna lamun nyukuran si rambut nanti kadah disimpan handapeun tatangkalan cenah. Disimpan di bawah pohon supaya apa? Supaya tidak panas cenah. Naon hubunganana disimpan handapeun tangkal jeung meh teu panas gitu. Kadang-kala urang teh sok ngemut ka dinya. Nu katiluna cenah jalmi anu bakal lebat surga bi ghairi hisabin wala azabin adalah orang-orang yang tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gitu. Maka ikhwati iman rahimakumullah, orang-orang di sini Rasulullah SAW
menyatakan tentang hak Allah Subhanahu wa taala yang harus kita jaga. Berarti lamun aya hak Allah nu kudu ku urang dijaga, aya kewajiban teh ibadah jeung teu musyrik. Ini sesuai gitu dengan hadis yang lain. Kayak geranya sabda can eta Rasulullah SAW nyanggamkeun deui dina hadis nu kahiji. Qultu ya Rasulullah, urang rengsekeun di luhur. Qultu ya Rasulullah. Terus kuring nyata Mu'adz bin Jabal naros ka Rasulullah. Afala ubasyirun nas. Nah wiosna ieu berita ku kuring didugikeun ka jalmi nu sanes. Sawa Rasulullah, la ubasyiruhum, tong dibejakeun. Fayat takilu, eta teh bisi maranehana nyarande. Naon nyarande teh? Dina hartosan jalmi-jalmi semua orang akan bersandar hanya kepada salah satu. Tahu kalau misalkan tidak musyrik kepada Allah Subhanahu wa taala itu tidak akan diazab, mereka akan bersandar kepada hal tersebut. Jadi nyawa nu penting mah teu syirik ka Allah Subhanahu wa taala moal diazab. Gitu. Nu penting mah ibadah ka Allah Subhanahu wa taala moal diazab. Padahal dua-duana kada dilakukeun. Ayeuna ge pan seueur jalmi teh, nu penting percaya ka Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di ayat yang lain, di keterangan yang lain kan disebutkan barang siapa di akhir kalamnya menyebutkan la ilaha illallah dakhalal jannah. Nyarande we kadinya nu penting mah engke bisa ngucapkeun la ilaha illallah we bae teu salat ayeuna wae ge bae teu saum ayeuna ge gitu bae teu nu penting mah yakin engke dina akhir hayat nyebut la ilaha illallah tah eta teh disebut nyarande bersandar hanya kepada hal tersebut, tidak akan berusaha ibadah moal amal soleh moal gitu. Saukur kitu we kan we nyantai. Padahal kita bisa mengucapkan la ilaha illallah tersebut bukan karena dilatih dari sekarang. Sanes sebab orang bisa maca la ilaha illallah engke ge bisa maca. Karena ketika nyawa sudah ada di kerongkongan, maka bukan lagi berdasarkan kekuatan atau kemampuan fisik dan otak saja, tetapi di situ keimanan yang berperan. Rek kumaha nyebut la ilaha illallah salatna wae tara, mau menyebutkan lancar menyebutkan la ilaha illallah, bagaimana mau bisa menyebutkan la ilaha illallah jika beramal soleh pun tidak gitu. Jadi entong nyebut kumaha engke da engke kumaha gitu. Nah, orang-orang yang bisa menjaga keduanya tersebut sama seperti hadis yang lain. Yang kedua ini diterima dari Ibnu Abbas. Sami tah posisina Ibnu Abbas ke dibonceng ku Rasul. Dina eta mah disebutkan ya gulam, ya anaking gitu. Ihfadillah yahfazka. Jaga ku anjeun Allah, maka Allah baris ngajaga anjeun. Jaga olehmu Allah, maka Allah pasti akan menjagamu. Pertanyaannya, nah emang Allah perlu dijaga? Kan Allah mah ala kulli syai'in qadir. Terhadap sesuatu apapun itu maha bisa melakukan segala sesuatunya sendiri. Bahkan tidak perlu bantuan dari yang lain. Teu dijagaan. Teu siga manusia gitu. Dan penjagaan Allah ini bukan masalah menjaga fisik Allah Subhanahu wa taala karena beliau atau dia tidak perlu dijaga oleh kita gitu. Sama seperti ketika ibu-ibu datang ke dokter. Jadi si ibu-ibu sumping ke dokter, dok ieu teh sok nyari punduk gitu dia teh. Sok ieu we terus sok minang ieu rieut gitu. Punduk sok nyari tak-tak gitu teh. Di parios teh oh ibu cenah ieu mah ibu mah kolesterol darah tinggi aya cenah alhamdulillah gula darah mah biasa normal gitu asam urat teh aya cenah mung tetap we cenah ibu teh kedah ngajaga anjing page teh mah kedah dijagi tuangeunana oh kitu dok mohon ieu mah obat mah cenah ieu we wasilah hungkul nu penting mah ibu ngajaga tuangeun nya datang ka ieu mah magicom digembok
rencang sangu dina eta langsung dituruban, dirantai. Nu jadi salah kina semua. Nah, mamah ieu mejikom jeung digebok cek dokter ieu tuangeun ku dijaga ayeuna mah. Ku bapa ulah cenah, ku batur ulah gitu. Nah, lain siga kitu ngajaga. Nah, dina artosan ngajaga di dieu mah ngajaga Allah teh sanes ngajagaan siga ngajaga gawang tapi menjaga supaya syariatnya aturannya tetap dilaksanakan. Naon tah ku cara tadi ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala teu musyrik. Maka sawar Rasulullah, yahfazka, maka Allah akan menjagamu gitu. Kita akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dina hal ieu penjagaan Allah Subhanahu wa taala itu seperti apa? Padahal naros kan ya. Amun ngajaga Allah mah urang terus terang. Tadi mun misalkan hak hamba di Allah Subhanahu wa taala tidak diazab. Nah, di sini ketika kita menjaga aturan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan menjaga kita. Apa penjagaan Allah Subhanahu wa taala? Dalam hal ini Ibnu Rajab menyatakan yang pertama yang akan dijaga sekedap An-Nawawi, yang pertama akan dijaga dalam masalah dunia. Jadi kaiji penjagaan Allah ka urang teh dina masalah kaduniaan. Lamun urang ngajaga aturan Allah Subhanahu wa taala, ngajaga syariatna, ngalaksanakeun parentahna, ngajauhan laranganna gitu. Ngalaksanakeun pasunatanana, ninggalkeun di makruhkeunana, maka ku Allah urang bakal dijaga dina masalah keduniaan. Dunianya akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kesehatan dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Harta insyaallah dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus keluarga insyaallah dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala karena ini merupakan salah satu janji dari Allah Subhanahu wa taala. Maka di ayat yang lain menyebutkan wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ini merupakan salah satu penjagaan dari Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang takwa gitu. Jadi yang pertama fi masalihid dunyahu. Yang kedua itu. Yang kedua dalam masalah, jadi penjaganya itu pertama dalam masalah keduniaan, yang kedua dalam masalah agamanya. Agamanya akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala dari apa? Dari hal-hal yang syubhat. Jalminu taqwa pasti bakal ninggalkeun pasubhatan. Anu kira-kirana hal tersebut itu abu-abu ditinggalkeun dah. Jalmi anu takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Penjagaan masalah agama yang kedua adalah dari syahwat. Jadi dunia mah tadi sekelumit masalah dunia akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, sekelumit masalah agama itu meliputi pertama yang syahwat akan ditinggalkan, dijauhkan dari kita. Yang kedua syahwat juga akan ditinggalkan gitu. Dijaga tina masalah-masalah syahwat gitu. Yang ketiga, wa yahfadzu alaihi dinahu inda mautihi. Dan akan dijaga agamanya sampai dia akan meninggal. Mun tadi teh mah urang diperintah ku Allah Subhanahu wa taala wala tamutunna illa wa antum muslimun, tah jalmi anu ngajaga Allah Subhanahu wa taala baris dijaga agamana timulai hirup dugikeun kangke maot gitu. Jadi maot dina kaayaan husnul khotimah gitu. Syaratna naon? Syaratna eta. Syaratna mun dirangkum saya syaratnya takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Kumaha takwa ka Allah Subhanahu wa taala teh? Ngalaksanakeun sagarupi aturanana, ngalaksanakeun sagarupi kewajibanana, menunaikan segala hak Allah Subhanahu wa taala yang ada pada kita. Tah patrosna naon hak Allah teh? Hak Allah mah mung dua, ibadah jeung henteu musyrik ka Allah Subhanahu wa taala. Mung dua. Ngan nu dua ieu teh ternyata gitu godaana seueur pisan. Mudah-mudahan urang sadayana
kagolongkeun ka jalmi-jalmi anu tiasa ngajaga aturan Allah Subhanahu wa taala, tiasa ngajaga sagala rupi parentahna supados dilaksanakeun, bisa menjaga seluruh larangannya supaya dapat ditinggalkan, dan bisa menunaikan semua hak-hak Allah Subhanahu wa taala dengan tidak menjadikan andad bagi Allah Subhanahu wa taala tandingan-tandingannya. Eta panginten kangge kajian siang ayeuna, mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna. Hapunten anu kasuhun saupamina aya bahasa anu kirang merenah dina mana aya anu pagedruk dina kalbu, eta panginten aya dina kalepatan sareng kaalpaan sangkuring. Akhirul kalam, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu ahsanal jaza kepada Ustaz Luqi Luqmanul Hakim SHI sudah menyampaikan atas paparan materi kita pada siang hari ini. Mudah-mudahan bisa memberikan keberartian bahwa makna hak Allah atas hambanya adalah beribadah dan tidak menyekutukan. Bentar ada sesah bunyi, sesah. Jadi asa tengah doa, lamun te aya naon gitu nya. Asa te salat, lamun teu nganggo peci gitu ya. Asa te salat upami teu nganggo sarung tah. Henteu teu kadinya maksudna. Pada intinya apa? Yang intinya adalah lebih kepada meyakini bahwa apa yang dimaksud dari ibadah itu adalah sesuatu yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Itu yang bisa disampaikan. Terima kasih Al Ustaz terkait dengan materinya. Dan terakhir kami ucapkan terima kasih atas kontribusi ibu-ibu sekalian ini snack pada siang hari ini. Dan insyaallah pekan depan atau bulan depan insyaallah kita akan kembali pengajian bulanan dengan